Bismillahirrohmanirrohim. Wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda di mana beayana mangga ki wariatu baris di Badungan bagian anu ka-38 dina lenjiran carita Talaga Getih bagian anu ka-38 sakumaha nu parantos dipaluruh naskah ieu carita dina bagian anu ka-37 Pedaran Mang Dedi kesapihuan cigina mangsa mendarikeun keayaan alam isuk-isuk kurang lebih jam 8 isuk-isuk nyatana di lembur Cibodas. Kumaha atuh para pamirsa lajenganana ieu carita langkung paos tamah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadaya. Kayaan alam isuk-isuk geus biasa ilaharna sok disaradak kayaning manuk-manuk menerecet disarada ditema ku sora hayam jago peting kelewung kongkorongo mapaesan kaayaan alam harita khususna di lembur Cibodas. Breh atuh di jalan satapak anu harita salungkar-salingkar atuh kana wawangunan imah aya nu leumpang meuni gancang pisan. Horeng si mana horeng katelahna eta jalma anu leumpang satengah lumpat teh Mang Sukron. Manehna satengah lumpat deuk muru ka bumina juragan Subrata cenah. Tekung selila atuh harita Mang Sukron nepi we ka imahna juragan Subrata. Kabeneran atuh harita Mang Sukron teh nyampurkeun Kajang Dharma anu kaluar ti imahna. Ayeuna Mang Sukron? Cek Dharma bari melong atuh ka Mang Sukron. Lantaran ngarasa heran da puguh tarat-tarat ti sasarina make der datang ka imahna. Ngadege atuh pananya ti pribumi pok Mang Sukron harita. Sumuhun aden. Ya punten ya aden pami salira ngaraos heran. Mari tabiasana pun mang tenepangan ka dieu. Sumuhun Mang Sukron, mohon abdi teh rada heran. Mangga atuh kalebet. Dharma ngabagiakeun ka semahna kalawan somea. Malahan mitah asup ka jero imah. Teu kadah aden sawios teu kadah kalebat sawios di dieu we lah. Da moal alami aden. Ayeuna atuh Mang Sukron teh bet sapertos anu asa-asa bilih aya kapriogian sok mangga enggal saurkeun ka abdi. Ceuk Dharma neuteub ka Mang Sukron anu katempona baun anu rada gugup arek ngomong teh. Aden aya anu bade didugikeun ku pon emang teh ka salira teh nanging sadacana langkung ki payun bade mundur teh lah dihapunten we. Margi salira aden teh tangtos bakal ngaraos reuas. Nanging sanaos kitu atunya kedah kumaha deui. Margi ieu pasoalan teh kedah kauninga ku aden sakulawargi. Ceuk Mang Sukron ngomongna daria pisan. Malahan mah ati-ati dina nepikeunana. Ari sabab lamun kejot merosot mah bisi matak jadi ngabarubahkeun kasararea. Naon sababna lantaran beja nu di bawah ku manehna teh tangtu bakal pikaruwaseun jeung pikasediheun pikeun Dharma sakulawarga. Nya sanggeus kitu mah pok Dharma harita. Mang Sukron enggal mah sok mang carioskeun naon anu bade dugikeun ka abdi teh. Ceuk Dharma mencrong ka Mang Sukron. Hatena bet jadi deg-degan jeung asa lalewang. Pok atuh Mang Sukron harita. Aden, sok geura dangukeun kieu geura anu saraos nama Aden. Barabat atuh Mang Sukron ngadungeungkeun kajadian tadi sakabehna ditetek eueuh nu kaliwat.
Ari Jang Dharma anu keur ngabandung ngapuguh we atuh menikeun kang ngaranyung jajantungna teh. Ke mang kumaha Mang Sukron teh nah laras eta teh Mang. Aduh terlepat aden ayeuna mah hayu atuh urang angkat ka Talaga sareng pun Mang supados salira rangkung yakin ceuk Mang Sukron atuh harita bari jeung nyeuteub ka Jang Dharma. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah suta Jang Dharma istighfar bari jeung terus atuh ngusap beungeut sabaraha balikan. Sok sanajan heueuh oge acan yakin kana eta beja anu ditepikeun ku Mang Sukron. Tapi Jang Dharma oge ngarti lamun seug Mang Sukron moal wani heureuy ari nepikeun beja kawas kitu mah. Aya naon Jang? Lah munikeun kabangun anu reuas. Juragan Sumberata harita norojol. Malah terus tumanya atuh ka anakna si Cika nyatana Dharma. Malah terus ret ngareret ka Mang Sukron anu geus ngejaranteng pahulang-hulang we harita teh. Dharma, aya naon ieu teh isuk-isuk da kalakah ngahuleng? Juragan Sumberata harita rutret kanu duaan. Ari Mang Sukron jempe we teu ngomong, tapi terus manggut ka Juragan Sumberata anu keur melong ka manehna. Ama kalintang saena yu urang kedah enga angkat ka Talaga. Enga ama. Narek naon make jeung ngajak ka Talaga wayah kiwari ama. Tos heula tong seueur sawur jeung tataros margi engke oge tangtos ama bakal uninga ku anjeun. Kitu ceuk Dharma terus ngareret ka Mang Sukron. Hayu tuh Mang, urang sareng kaditu. Mang Aden, terus atuh Dharma harita jeung Mang Sukron bareng indit ka Talaga. Kitu deui Juragan Sumberata sanajan heueuh oge rada hoream rek indit-inditan teh. Tapi da puguh ka jurung ku rasa penasaran. Nya antukna mah teu burung nuturkeun we. Sajajalan tiluanana eueuh anu ngomong terus jongjon we lumampah ngagredig ari sabab hayang gancang-gancang nepi. Telila sang geus aya kana sawatara waktu tiluan teh geus aranjong ka Talaga. Malah katempo kayaan di dinya teh geus loba jalma urang lembur anu ngagarimbung. Ngarariung layon suta anu matak pikawatirin. Malah mah atuh Bapak Ici jeung Mbah Ewon oge katut anu sejen-sejena geus araya ka asup atuh Jang Ahmad, Odang, Oman lantaran sarerea geus merenang beja anu kacida. Gancang pisan sumebarna. Munur tong hararep teh munur tuh. Ngali-ngalina tuh munur. Payan jalan ya aya Aden sareng Juragan. Munur. Bapak Ici paparentah hut-het atuh kaditu kadieu. Ka urang lembur anu keur ngagarimbung bari jeung recok ngaromong. Sangkan mundur cenah da puguh atuh ngahalangan jajalaneun pikeun ngaliwat. Buriak atuh harita jalma-jalma urang lembur teh harita ngaburiak sabab padanya ho yen aya kadatangan Juragan Sumberata jeung Jang Dharma. Harita jalma-jalma urang lembur teh malalunur, tapi aya oge anu terus sasalenep atuh kaharip kawasna bae hayang nyaksian ku panon sorangan beureunan. Bareng jeung kitu srog atuh Dharma jeung Juragan Sumberata kahareup ana bereh katempo aya layon saurang tangtungan lalaki anu kaayaanan astu nimpi kawatirin. Panon melotot sungut calangap ari bajuna rangsak pinuh ku getih
awak jeung beungeut raca sarta pelebah beuheungna tuh ngaloh gor kawas anu dikegel ku satogala. Malah katempo loba getih anu nyerak celakan keneh dina jukut. Tapi geus dina jukut mah risana garing da puguh kajadianana peuting tadi. Nyaksian kajadian sarupa kitu, Jang Darma jeung Ramana duanana kacida pisan ruwasinana. Sakadapan mah teu bisa kukumaha. Ngan ukur moloto teh bari jeung calona tapi teu lila gancang harita Juragan Subrata. Allahu Akbar. Sudah eta deui banyak cek Juragan Subrata ngadadak ngagero nyebut ngaran anakna. Kawas nama geus bisa sidik kana rupana. Samalah apal pisan kana baju anu dipakena. Sarenteng atuh harita kena oge ngadeukeutan brek diuk dina jukut gigireun layon Jang Suta anu geus heuras. Malahan mah terus atuh digebig-gebig oge awakna geus jadi banusan. Udah anyak amah kunaon anu jadi kieu. Apan penting teh ini dalajo cenah mah hidup ge. Juragan Subrata terus atuh ngagebig-gebig layon anakna anu geus oyag kabeh. Samalah teu kawawa terus hing ceurik disaksian ku sakurnu araya di dinya. Sabot keur kitu Srog Darma ngadeuketan terus geek diuk gigireun bapana. Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah Gusti nu Maha Agung, nakunaon pun adi teh ieu menidugikeun ka kieu. Sareng layon anu parantos tumibah ka anjeunna. Dedeh teuing Suta adi akam, nah bet kudu maot ku cara kieu. Darma harita ngeluk tumungkul bari jengumbar cimata. Hatena kacida pisan ngarasa sedihna. Nyaksian kaayaan layon adina anu mataging diapeun. Ras inget ka utari anu layonna kapanggih di talaga. Tapi bet saruha jeung layon adina kapanggihna teh di dinya. Hayah, pawancan aden kitu deui ka karsana juragan. Umargi ayeuna mah tos kasaksian kasakseni bami ieu teh layon Den Suta Tuang Putra. Sumuhun Tuang Putra, kumaha atuh ieu teh salajengna nyaha bade di kana karorompok atampi bade ngantos heula pihak kepolisian. Cek Bapak Ici tumanya ka Juragan Subrata jeung ka Darma. Ari sabab layon tehnya kudu buru-buru diurus da puguh watir jeung ngadeui. Hade ari terus sinang teu hade ari terus sinang ngajoprak bae mah. Manako mau pada ngalajoan ngadenge Bapak Ici ngomong kitu Jang Darma anu geus sarua tegar hatena. Terus atuh ngawalon bari jeung ngareret. Pak Ici, natos aya anu masihan laporan ka pihak anu berwajib. Parantos aden tadi, margi tadi teh satos nampi wartos di Abah Ewon, nya langsung Bapak teh mewarangan Jang Usman. Maksud teh supados masihan laporan kanu berwajib, kalarasan tadi teh nuju aya di bumi nya kitu aden. Nya hatur nuhun atuh Pak Ici. Ari kitu mah ayeuna mah turang antos bae heula di dieu manawa sareng manawi teu lami deui atuh aranjeunna sarumping ka dieu nya mangga atuh kitu oge aden. Ai si bapa mah teu da ngiringan kumaha sae nya. Barang jeung kitu aya dua urang awewe anu sasalangat ka harib. Tayalian Ibu Halimah dibarengan ku Ratna jadi anakna alias si bungsu teh. Beungitna katempo meuli parebu geureum. Dadana renghap ranyu kesan nyorolok ngasihan baju da puguh geus lumpang beri jeung setengah lumpat teh. Sabab tadi duanana geus ngadenge beja ti batur mun ceug anakna anu katelah Suta geus maot cenah. Malahan mah layonna oge aya di talaga. Ya Allah ya Rabbi, Darma kunaon aya di maneh?
Cek Ibu Halimah langsung nanya ka Darma anu keur ngobrol jeung Bapak Ici. Nampo indung jeung adina datang Darma ruas. Ari satadina mah Ibu Halimah jeung Ratna mah moal waka di bejaan we. Da pugu bisi soak, tapi da ayeuna mah kagok. Geus araya di dinya nya Darma oge daek teu bisa kumaha deui. Darma maun adi hidup. Cik Ibu Halimah harita nanya deui bari jeung neuteub ka Darma anak cikalna. Kang Darma, kunaon tukang suta teh sareng di mana ayeuna? Ratna geus si bungsu milu nimbrung kana omongan jadi indung. Malah terus nanya atuh kalanceukna bari jeung neuteub. Bu, kitu di Ratna. Mugi kada sabarnya margi suta parantos pupus tuh layona nuju dipayunan ku ama. Ngadenge jawaban ti anakna kitu. Ibu Halimah ngareret ka Juragan Subrata atana picarogena. Nu harita keur diuhuk we dina jukut bari jeung nang hareupan layon suta. Suta! Ibu Halimah ngagero dipikeun ka teh soraan. Ngagero kanu jadi anak terus ngadeukeutan. Malah dituturkeun ku Darma jeung Ratna. Breh katempo awak suta geus ngapapengkang. Katai atuh sekujune awakna Ibu Halimah karasa leuleus taya tangan pangawasa. Lir ibarat kapu kaibonan kawas kapas kahujanan. Terus les ngulahek teu inget di bumi alam. Bu, cek Darma. Nu aya tukang ngerikat ngewak awak indungna teu disangke supaya teu dikubrag kana lemah. Nempo kejadian sarupa kitu atuh Neng Ratna ukur molohok mata simuteun. Samalah jika anu teu pati sadar ret ka indungna anu keur di sangkeh kulanceukna ret ka bapana terus ret deui ka layon suta koceak atuh harita. Neng Ratna ngajerit ari sabab bakat guruwas jeung baluas. Cenah. Neng Kade gelis. Neng Ratna ngajerit terus atuh cerik tuurna karasa leuleus. Tapi untung kaburu dicekelan ku Bapak Ici. Malah terus dibawa kana handapeun tangga muncang anu ieuh-liuh. Terus sina diuk ngan untung Neng Ratna mah kuat keneh teu nepikeun ka kapiuhan. Jo lanceukna nyatana Darma anu mayang awak Ibu Halimah. Dituturkeun ku Juragan Subrata. Nu katempona bangun anu lungse pisan jiga nu teu tanaga. Ibu Halimah hareta teh digolerkeun dina jukut malahan mah pada nulungan ku batur-batur salemburna. Kitu deui Neng Ratna anu keur ceurik pada ngebeberah ku sararea sangkan repeh cenah. Terus atuh dibawa balik ti heula ka imahna. Da puguh karunya nempo kaayaan Ibu Halimah nu batan sakitu anu can bisa sadar-sadar kana dirina. Ya, lembur Cibodas dina mangsa poe harita geus guyur deui bae. Ku ayana suta maot putrana Juragan Subrata atuh jadi bukur catur sararea. Teu saeutik jama-jama nu ngarasa heran. Samalah meunikeun karecok ceritanya jeung pada baturna ari sabab saurang oge can aya nu bisa neguh kana naon rupa anu geus tumiba ka suta. Nepikeun ka kudu ngalaman maut ku cara anu sarupa kitu. Sanggeus aya kana sawatara waktu lila na buruduh atuh harita. Aya sababaraha urang patugas kapolisian anu sakabehna lengkap marake baraju dinas. Pihak nu berwajib harita teh nitenan kana kaayaan layon suta kalawan apik jeung taliti kitu deui atuh nitenan kaayaan tempat di sabeudeureuneunana.
sabab kudu bisa neangan bukti anu pasti anu bakal jadi pituduh karena sababna mautna Suta. Sanggeus papariksa itu jeung ieu sakirana geus dianggap cukup maka putusanana layon Suta teh dibarawa we harita malah ditayekeun kana mobil ambulan anu geus nungguan di jalan desa. Dibarengan ku Darma jeung ku Bapak Ici samalah Mang Sukron oge jeung Jang Duloh dibawa lantaran mangrupakeun jalma nu pangheulana manggihan eta layon Jang Suta. Tundah heula kaayaan anu keur paciweuh riweuh. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan di imah si Godeg. Harita teh aya 3 budak lalaki anu keur sare malahan manepikeun ka kadenge sorap kerekna oge. Ka imah tatangga ceuk anu bohong teh amah. Ari nu tiluan tayalian si Godeg, si Gojin jeung Darja. Anu sabaraha sabadana balik lalajo ronggeng teh teu baralik ka imahna harita teh sabab kaayaan geus beuting pisan cenah. Samalah geus rek nepi ka wanci Janari. Jadinya terus ngararenong atawa sarade di dinya. Sok sanajan kaayaan alam teh geus beurang, malah mata poe oge geus luhur, tapi anu sarare mah tuh can keneh hararudang. Da puguh tunduh cenah. Jadi sarena teh talibra pisan. Kocapkeun atuh Mairoh indungna si Godeg nu karek balik ngored harita kene oge nyampeurkeun kalawang kamar anu eueuh pantoan dengan saukur dihalangan ku kitu ku reregan. Yang Mamat, yang hujang yo ya, harudang hai, geus borang yo. Cek Mairoh ngageroan bari jeung ngagedoran panto ngahudangkeun ka anakna. Nyatana si Godeg anu keur tibra sare. Malah bari jeung nangtung di lawang panto kamar. Sarta ngareganana oge dibukakeun, tapi eda si Godeg jeung baturna teu kahararudang sabab sakabehna keur taribra sare. Mamat, Syaudin, Darja, gancang sia geura harudang. Buru itu aya kajadian anu mata heura rawas geura. Kalaka harees we batur paciweuh teh. Meni kujar ari gambang kehes teh hudang. Woi, hudang. Mairoh indungna si Godeg harita ngahudangkeun bari gegedor. Bari jeung beberewekan deui ngomongna tarik pisan meni ngadenger. Da puguh ari laun mah teu kadengieun. Jeung deui atuh Mairoh teh geus kacidah ngarasa jengkel kanu jadi anak teh lantaran geus teu bisa dipepatahan. Non tuh mah anggar we geus gerewekan teh tunggu atuh mah gedungar teh atuh mah teh Cek si Godeg ngulisi kelilir. Wow atuh heuai muni calawak malah nanya ka indungna anu keur ngajaga di lawang kamar. Mamat dengekeun sia li aya naon. We ya geura hudang. Hudang sia geura. Sia ya. Jadi kalau teh ngaganggu apanan kuring teh tunduk kene mah. Garep garep HS teh geus dihudangkeun. Ya naon ieu atuh. Nah menikah kuasa rame-rame teuing ieu. Si Gojin anu harita keur sare manehna lirir sabab gandeng ku sora Mairoh anu denger. Nya kitu deui atuh Darja ge ngulisik-usik. Tapi ereup deui sare. Antep Gojin biasa indung dewek mah sok gerebekan wae jika ember bocor nyerak calakan caina. Cek si Godeg harita teh teu malire terus nutupan celina ku anggal. Nempok itu mah atuh Mairoh jadi keheul oge leos indit muruk ka dapur kadawak kana gayung malah terus cawuk atuh nyuk cai dina ember
Sanggeus kitu gede deui nyampurkeun ka kamar anakna. Teu anta parah lila geus harita kene oge teu asa-asa. Anu dina gayung teh sawur dibanjurkeun kana awak si Godeg nu jadi anakna. Udang sia. Sawur eta cai teh dibanjurkeun kurubung. Si Godeg harita ngagurubung terus atuh ngorejat hudang. Awak jeung bajuna katempo basuh meuli cibruk. Kitu deui si Guajin jeung Darja. Duanana pating gurubung malahan matur sarudang bari jeung maong atuh ka Mairoh. Aduh, imana naonan ya si emak? Ya, make jeung ngabanyur sagarupa tuh. Tempo awak kuring uni baraseuh kieu atuh. Boga kolot teh meurikeun ka kabina-bina teuing. Dasar nini kolot kumaneh. Sia dengekeun sia Mamat. Maraneh mah sia kala kaharees di dieu. Tuh dulu. Batur-batur mah di luar teh rame ya. Mairoh ngomong kanu tiluan aya deungeuna ngacir-ngacir we nunjuk kaluareun imah. Na kerame naon nak ketubi? Cuk si Guajin tumanya ka indungna si Godeg. Itu jang gerah dengekeun Udin. Kancang gerah we ya tuh harulang tuh. Tembok ayaan di luar gitu deui. De juragan yo Darja. Yo cek mama sok engalan gerah mulisu karena kaimah margi tantos ujang segera diantosan ku tuang Rama kali tuang ibu gerak burukan. Mairoh ngomong kalawan tatag ka Jang Darja nu harita beureum keneh beungeutna trek udang sare. Nah apa ti mana atuh bi make jeung nyebutkeun indung jeung bapak kuring narungguan apan biasana oge kuring mah sadaekna we balik oge jeung nadaya tuh datara di tarungguan. Nya sajolna we ai kuring mah. Ari kitu nama Aden yo. Tapi pami ayo nama geratang tos Aden teh nuju di arantosan lagi. Tuang Rama sareng tuang ibu nuju kenging ka papaitan. Cek Mairoh atuh bari jeung neuteub ka Darja anu teu mau harita teh. Kitu deui atuh Mairoh sopan ari ngomong ka Darja mah. Sabab masih ngahargaan kakolotna anu kasebut jelema jegun. Menang papait naon cenah bi? Jeung Darja harita nanya bari panon mencrong ka Mairoh. Den Darja ieu sok gerah muli itu. Margi kena den suta pupus cenah. Hah? Kumaha bi? Dengan teh adik kuring maot. Darja tumanya deui bangun anu teu percaya. Kitu deui si Godeg jeung si Guajin kabeh duanana oge ting polohok. Ngadenge beja kitu ti indungna si Godeg alias Mairoh. Laras Aden matakan sok engah gerah muli. Mairoh keukeuh peuteukeuh nitah ka Darja sangkan geura balik ka imahna. Jung atuh Darja harita nangtung malahan mah teu loba deui omong terus ngecis ini tuh rusuhan. Banglus alampahanana atuh Darja can urang tinggalkeun heula kaayaan di imah Mairoh. Nya kitu deui si Godeg jeung si Guajin urang teudeun heula sakedeung tuluy sakedap insyaallah kahareup kasamper deui. Ayeuna urang nyusul nyaritakeun Darja anu harita keur satengahing keur aya di setengahing perjalanan. Malahan mah harek mulang buru ka imahna cenah. Darja leumpah ngurusuhan teh sirikna lumpat da puguh hayang geura tepi kana sarta teu kudu dicatur lilana. Di jalan urang kocapkeun atuh harita. Darja teges anjog ge ka imahna. Samalah kasampak geus loba tatanggana anu keur ngarariung. Bari jeung babantu nguruskeun sagala rupa anu dibutuhkeun keur mulasara layon. Ari anu sawareh deui mah atuh harita teh ararindih ka kuburan keur marantuan ngalitaneuh kuburan pikeun ngurebkeunana layon suta lamun engke geus datang. Cang para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganana insyaallah. Enjing mande dina bagian anu ka bade naraskeun ieu carita dina bagian anu ka 38. Hatur nuhun kumaha rupi perhatosanana brujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.